Sana sampuran cakurang kuda dihanjuang yang bersana lalu. Patrios nyatair puras muar padrana ya cepot tuan dawa. Anu dina waktu saya sejang ajajak neta juragan katot kaca sarang juragan Abimanyu oke terhilap jaka tawang lantan treja wanika ya lang wang wah kuntar antur dewek mabiasa jangkwe bagian wama iya dulu wanina waktu enak kuraya perang dulu kuraya mancang pake wah nangana di dunia ya jang oh kakang silain kadiru gitu jang urang hiburan ngegerak nyete urang di kantor desa di halaman desa Cipadu oh urang hibur ayo namanya sok tua minta lagu biasa weh tawang sit siri wanginya sok akan silahin kaul kayaknya gitu jang Terima kasih.
Haji kasar. Belok naon ngewa naon paing sete. Naon pukul-pukul jauh makan-makan orang diperlendokan. Sidawala datang di kendangan, aing datang di keplos-keplos naon. Salah mana? Salah naon ya aing? Aing kaseni teh aku make etika. Model bapak tadi munut lagu. Saha nu munut lagu teh? Bapak Akang. Bapak saha? Bapak Akang, Bapak Semar. Bapak Semar. Si Semar. Aduh. Kakolot eta teh teuna. Ah, paduli ah. Naon kolot-kolot sinya kolakeun aing teh? Oh, bapak tadina. Oh. Semar sepengangken-ngangken mar menyemarakeun data alam. Wah, aduh. Eueuh, kabeh ge eueuh. Semar mah makhluk percobaan teh. Astagfirullahaladzim. Dengar ya teu teguh wujud. Beungeut bodas. Awak hidung pinguin-pinguin lain atuh. Eta teh bapak maneh teh. Doraka bae dosa ge dosa aing. Oh, nyata ulah kitu. Maha Kang Jeng naon? Pasti diturutan ku barudak kecerampela. Temuna. Naon maksudna? Naon geuleuh bapa urang ka dewe? Lain geuleuh meureun Kang Akangna nu teu make etika, make sopan santun. Kajeng kitu. Ah, naon? Cepat terangan moal bisa maneh asup ka ditarima ku Gusti lamun ti guru naon pangampura bapak jeung anak pangampura bapak jeung indung eueuh urang ge indung jeung bapak menta hampura ka anak balik geus wani malikeun naon Semar weh ento-ento ge lain sih tamah keunu mantap mantak kitu urang teh kudu babakti teh ka kolot. Nu mantak urang teh kudu sujud ka Ibu Rama urang. Sok tuluy kenyang. Ayo. Tuluy kenyang. Geus wani sia kai. Sagala balik-balikeun katerangan. Hah. Hayang doraka seteh. Halimbah. Oh, nah atuh. Oke, jang kitu sagala sia. Ya kuraon agama diturunkeun ka dunya isya tetertimeun. Hah. Jang ngartipkeun maneh agama teh. Udah ingin di sekolah sih teh. TKG semester 2 tamat. Hai siap. Asabalan siap. Kurang ajar siap. Suani. Ah jadi wek itu ngamak bapak teh. Siap tuh. Namun. Itu lain-lain. Wuih, saya hukum, jadi ayo si Tuhan. Baiklah, kolot mah gitu, ayo mah yang ngebahan ke kolot mah. Baik. Uji, Pak Semar. Uji, Wewe, ayo mau bayang, ya. Salulah, iya, wewe cucungik dalang, gimana ulah, bala, gitu. Kekenging camplak, setunya. Kekenging. Alah, dan warga jerak di kantor desa. Di halaman desa Cikadu. Walah, Bapak Kades tadi. Bapak Kades, Bapak Lurah.
pacaman sarumpi mengeri itu. Tamu uleman. Tamu tamu uleman pun bapak tu sumpi mengeri. Ayah. Ayah kene ayah nagi tadi ayah situ. Tadi ayah.